Jalan sorangan. Aduh. Jang, bantuan jang. Mang keur naon? Iya, nuju nyeusehan lah. Aduh, mun karunya eta nyeusehan loba kitu. Mohon ngarumaoskeun teh gaduh bojo. Oh, bantuan baru bae. Mohon mangga. Aya keur kieu na weuh. Aya. Oh, sok kami Nya, bantuan. sok. Bae dianyuk heula. Bae lah. Iraha dibayarna diburuhanana. Ke atuh usum sampeu. Bae tapi keur meuli anak kucing. Nya, nya. Mana, Mang? Anu ieu jang nu saatan. Oh, nya tuh, Mangga, sok. sok. Bantosan we lah. Deh, enggal berek. Iya, Mang. Kitu-kitu dinya. Iya. Heeh, kitu. Sok, sok kitu. Eh, naon nu dirasa nya atuh. Apa yang diburuhan tapi teu baleg. Apan kieu lain, Mang? Kan kitu. Ah, terus? Kieukeun tah. Oh, kitu. Ya. Heeh, sok atuh. Oke. Harete, manusia lagi kudu kitu. Ah, balik ah. Nah, si Jang teh teu baleg ngadon ngaleos teu pararuguh ongkos kemantuan. Ah, geus moal dibayar we ah. War dua. Aing Beh, ganggu lah. Oh ya, pada naon nelpon? Eh, kamu yang naon deui? Aku teh udah lulus nyaho. Deh, geus puguh ieu ieu nyaho lulus hayang deui. Oh, aku na udah enggak heula sih teh. Udah lulus. Maaf ya sayang, udah ini aku na udah nggak kuat bakal lulus. Oke. Ember mana nya? Tadi kurang ember simpen di dieu si Isuk mah aya. Mana si garoblok teh nya? Mana? Oh, itu si anjing ember teh. Iya, ember teh si goblok saha dibawa ka dieu aing neneangan rek ngumbah ceuli ngucur wae. Si cai naon ieu nya nyaho rek dipake ember teh cai naon ieu ah piceun ah. Anjing bawa edan aing di banjur. Baraseup kieu si goblok. Apa aing baseup pareup. Lau, si aing baba aing di Eh, banjur. hampura urang teu apal. Anjing naon nu dirasa eta jelema. Panyaho aing teh keteleponan. Pareup mah HP aing. Aduh, karunya itu budak keur teteleponan ku aing ka banjur. Atuh da eueuh gawe ember dipake wae. Ah, Sikat wah. War tilu. Jatuhi pro kontra kesetanan. Oh. Jatuhi pro kontol. Aduh, si gawe. Nah, naon anu dirasa? Ayo bae kenaon. Ieu urang keur maca ieu hese teu bisa. Ieu ieu teh jatuhi. Patuhi. Eh. Ieu pro kontol. Protokol. Aduh, hese. Pro kontol. Protokol. Aduh, si anjing hese. Gitu teh. Abe abe semangat. Kesetanan. Kesehatan. Aduh. Anjing si Salah kerja deui si aing. Cik balik Naon ieu teh? Sekolah di mana eta teh? Urang teh sekolah di SDN Gerbang 2. Gerbang dua. Di mana eta teh? Ah, SD na lain gerbang 2, ngan SD na. Nya ada urang nepi ka gerbang sekolahna. Nah, urang yang apa? Ieu teh tah kieu cekan. Eh, teh naon? Ieu teh patuhi Patuhi. protokol kesehatan lain ieu mah. Naon ieu teh jatuhi pro kontra kesehatan. Kela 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 kela. Urang teh dibere dibere satpam. Heeh. Ieu bacana naon? Ieu bacana naon? Urang teu apal. Sok pangmacakeun. Abi gelo, abi gelo. Hah? Si Idan gelo anjing.